Mentaki para santri, lamun hari raya yang hasil, kudu daek perih lah tiayuna. Ameh jaradi perah, leres deh. Eta intina nu kahiji nu kaduana meureunan santri lamun hayang hasil kaluar ilmu hayang manfaat di pasantren wayahna ulah rek nganjarikeun hate guru sakitu. Sok sanajan anjeun santri pasantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang tilu pupet moal manfaat lamun anjeun nganjarikeun hate guru. Maaf aya keterangan al adabu fauqal ilmi. Ari adab teh aya di saluhureun ilmu. Kunaon santri baheula hararasil jaradi ulama-ulama besar sabab mampu ngabeuli hate guru santri baheula. Kiai kapungkur sawahna lega teu apal macul, santri nu ngurus sawah kiai. Baheula. Kiai kebonna lega, santri nu melak di kebon. Kiai rek muludan rajaban di pasantren teu lieur neangan cau, santri laporan ama cau tos asak di mana kebon ama di pelakan ku abdi tos disiapkeun kanggo muludan pan harita di pelak alhamdulillah geuning kabujeng kabeuli hate kiai guru baheula kiai lega kulahna balongna seueur teu apaleun kana lauk da beak wae eta serona sarare dikobong. Ya, rada curiga ya, ya mantan-mantan sero di dia ya. Aya pasti beda kicepna. Aya riwayat ya, hikayat carita anu mengandung hikmah. Kapungkur aya pasantren gaduh santri 30 aya nu 29 mah ngaos wae nu hiji henteu teu ngaos lain kedul lain ku ajenganana dipiwarang nyeuseuh. Ya nu hiji santri tos ngelek kitab rek ka majelis cek ajengan ka mana ceng bade ngaos pan ama ayeuna ngaos di majelis ulah seseuhan baju ama nurut eta santri muhun ama mangga dipupul acuk ajengan nu kalalotor nyeuseuh we eta mah seksi nyeuseuh ku nurut eta ka guru ngan majelis tempat sareng tempat nyeuseuh pagigir-gigir tiap ajengan ngaos dikupingkeun ku santri tukang nyeuseuh. Dina hiji waktos ieu ajengan miwarang ka santri anu 29 ama arek nyoba makrifat araranjeun tauhid araranjeun kumaha ama ayeuna keneh berangkat ka leuweung ama pangneangankeun manuk ngan syarat manukna kudu dipencit di leuweung setorkeun ka ama manukna geus paeh kengeng mencit ngan syarat deui mencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha kartos, kartos ama ayo berangkat, iya duh 29 berangkat ka leuweung iya si santri nuker yeuseuh guragiru beres poekeun acuk ajengan nyamperkeun ka majelis ka ama ajengan nu nyalira di majelis ama ari abdi teu dipiwarang ka leuweung pan anjeun mah capek tos yeuseuh henteu ama teu capek atuh ari hayang mah ge tuturkeun barulah ka leuweung. Apal teh tadi syaratna? Mun apal, setorkeun ka ama manuk pae menang mencit, mencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Heh sok buru susul, ieu tukang nyeuseuh lumpat ka leuweung. Singkat carita ieu du 29 tos ararwi. Nyarana manuk pararae. Ceuk kajengan, di mana mencitna? Dina tatangkalan ama abdi naik ka luhur, luak deui ka handap teh sasaha, pencit buru-buru. Heh sok dinya. Ya di mana mencitna? Aya guha ama abdi lebet ka gua dipencit mana ka abdi gua. Aya jelema dia, teu aya ama teh sasaha. Atuh naik. Ya di mana? Dina rungkun awi ama sepi daya sasaha manukna beunang ku abdi langsung dipencet hatunanya. Ieu di mana? Ieu mah dina gigireun batu agung tebing ama abdi nyumput dina dipencet manukna ka abdinya. Hasilnya. Torojol tukang nyeuseuh nyanak manuk gegeleberan keneh hirup. Cek ajengan teh kieu, mantake maneh mah tong mimilu. Teu nyambung, teu nyambung. Kunaon kitu ama? Itu barudak mah tuh. Tuh tuh geus tarareh tuh manukna tuh. Kunaon eta hirup keneh? Nah tapi sana yang tempat anu sunyi biasa ama abdi kana tatangkalan naik ka luhur teu jadi dipencitna atau di jero guha kadinya abdi ge teu jadi mencit manuk dina gigireun batu nu gede aya kadinya di tebing kadinya nyumput teu jadi deui wae narungkun awi teu jadi deui wae kunaon pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha emang loba batur teu aya abdi wungkul jeung manuk salian ti anjeun pan saur ama syaratna mencit ulah kanyahoan ku sasaha atuh abdi lompat ka mana-mana ge aya wae Allah ama Allah aya wae
cek ajengan geuning maneh anu lulus mah. Ngetes ma'rifat ka Allah. Ternyata si tukang nyeseuh anu berhasil. Rek lompat ka mana we ke tempat sepi tetep Allah aya. Saur ama mencitna ulah kanyahuan ku sasaha. Teu tiasa ama abdi ka jero guha gerek mencit teu janten da keukeuh Allah mah aya wae ningalieun. Cek ajengan maneh nu lulus mah tukang nyeseuh. Biasa. Nyeseuhan deui. Siapa mah nyeseuhan deui. Dibere ilmu leuwih teh santri gara-gara hidmah kana jadi guru. Dina hiji waktos eta ajengan ngumumkeun ka budak santri nu 29 di jalur majlis, amare ka Mekah naek kapal laut. Da kapungkur can aya pesawat udara. 8 bulan berarti urang moal panggih 8 bulan. Nangis ieu santri termasuk tukang nyeuseuh. Dikulah ceurik moal panggih jeung guru 8 bulan. Memeh berangkat ama saminggu deui anjeun diliburkeun heug baralik ka lembur masing-masing. Bebeja ka indung bapa araranjeun doakeun ama sing sehat sing panjang umur. Ngan memeh libur ama rek ijajah doa wirid ka anjeun di mana balik ka lembur mangihan sungai walungan caina gede banjir teu aya jembatan ieu wiridkeun jang mentas cai la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ya si tukang nyeuseuh salah nguping. Bari nyeuseuh. Eta teh jang wirid mentas cai banjir, tul berukuntul sing arunggul dina gawir buntutna ngacir. Salah denge. Ceuk ajengan ayeuna libur saminggu, tah poe mingguna ka dieu ka Kobong ka pasantren jam 8. Sabab ama berangkatna jam 10 pagi. Ka pelabuhan mohon ama pulang ka lembur masing-masing termasuk tukang nyeuseuh. Tos saminggu poe minggu rek pemberangkatan daratang di ka pasantren. Kasampak di pasantren ibu ajengan nyalira nuju nangis. Ceuk santri-santri termasuk tukang nyeuseuh nu daratang, ibu ari ama di mana? Jang bageur kasep santri ama tos berangkat tadi jam 8 dipercepat. Atau sing garwak santri da teu kaburu nyium panangan ajengan, teu kaburu neuteup wajah guru sedengkeun 8 bulan bari harita can aya hafe. Bener. Cerik 30 santri eta termasuk tukang nyeuseuh. Ceuk ibu ajengan, geus da ibu mah teu milu ama sorangan nu ka Mekahna, baturan bae di Kobong, hayo ka para santren ka Kobong deui anggur mah doakeun ama sing sehat sing panjang umur. Nya abdi teu acan penakeula ibu, abdi teh hoyong nyepeng heula pandangan ama. Henya kumaha pan dipercepat ku panitia pemberangkatanana nu 29 santri ka Kobong carerik si tukang nyeuseuh lain deui ku hebatna cinta ka guru. Wawartos ka ibu ajengan, ibu nyuhunkeun widi abdi aya naon bageur. Abdi bade nyusul ka palabuhan sugan we eta kapal laut teu acan angkat. Abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama, hoyong neuteup heula wajah ama, hoyong didoakeun heula ku ama. Margi 8 bulan abdi moal penak jeung ama. Cek ibu ajengan nya ikaburu mah hegae susul ka palabuhan. Ieu si tukang nyeuseuh didorong ku rasa cinta ka guru begitu hebat nyusul ka palabuhan. Barang nyampe ka palabuhan tinggal pengaman pantai pelabuhan nanya ka satpam security, "Pak, ai kapal laut anu ngabrangkatkeun jamaah haji di palih mana?" "Itu di tengah tuh. Tadi yang berangkat." Ceurik ieu si tukang nyeuseuh. "Kunaon kitu, Jang?" "Pun guru eta didinya berangkat ke Mekah. Nya atuh doakeun sing salamet sing sehat. Abdina can penakeula, abdi hoyong neuteup heula wajahna, abdi hoyong nyium pandanganna heula." "Nya kumaha tuh?" "Sana rek nganteur ke tengah laut, nyoleng ngojai ka ditu." Ya si santri ku kayengna hayang panggih heula jeung guru, inget keur nyeuseuh memeh pere ngadenge wirid paragi mentas. Dibaca ku si santri, "Tul burukuntul sing arunggul dina gawir buntut nangacir. Ya Allah, tepangkeun heula abdi sareungkeun guru." Gua jeleng si santri ngajol ka laut, satpam reubas. Dikira bunuh diri eta santri. Airet ditinggali ka laut, ngambang kalawan izin Allah si santri bisa lompat ngapak luhur lautan. Dikabul ku Allah, jalma nu rek ngagungkeun ulama na bakal dibere kemuliaan ku Allah. 10 lengkah derek nepi kana kapal laut,
bijil hamba Allah di dasar sagara, jangkung, kasep, serba bodas. Nahan eta santri nu keur lupat. Assalamualaikum. Cek santri, waalaikumsalam. Punten pa, tong ngahalangan abdi ngudag ka palaut. Bade nepangan pun guru. Keheula ari anjeun malaikat jin. Abdi mah jalmi, santri tukang nyeuseuh. Jelema. Boga ilmu naon anjeun bisa ngapakna luhur lautan. Di pasian wirid ku pun guru, tul berkuntul nyargul negapir butuh tak kacir. Ya hamba Allah ngahuleng asa karak ngadenge aing wirid kieu. Wah. Aya ge jang bageur, jang wirid mentas mah la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor eta. Geura sok baca, dibaca ku si santri karake kalimat la tudrik kerlep dilelep eta si santri. Dijinjing diangkat ku hamba Allah eta. Geus nu maneh, beda kitab jeung aing. Eta dibaca di ku santri tukang Yesus, tul berkuntul nya nu abdi itu. Ecek hamba Allah, nabi sakitu anjeun. Nepi karela anjeun narohkeun nyawa ngambang na luhur lautan lumpat tur dimulyakeun ku Allah, pamenta anjeun diijabah bisa ngambang lumpat na luhur lautan. Aya naon anjeun? Abdi teu gaduh guru di pasantren ka Mekah hajian pan 8 sasi berarti moal penak 8 sasi. Abdi teu acan penak pisan. Hoyong abdi nyium heula pananganna, hoyong neuteup heula wajahna, hoyong diduakeun heula abdi ku pun guru. Itos cumpon mah abdi rek balik deui we ka pasantren. Cek hamba Allah ku mulia-mulia teuing hate maneh. Gara-gara ngamulyakeun ulama Allah, guru anjeun, anjeun dibere kelebihan ku Allah. Hebat anjeun. Assalamualaikum. Les leungit eta hamba Allah. Langsung si santri lompat deui. Ka udang eta kapal laut aya tangga diluarin kapal dicekal ku anjeunna naek kana kapal laut ka luhur. Geus nempi di tengah-tengah di jero kapal laut ngaguruh tamu Allah maraca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Ngaguruh ya si santri tukang nyeuseuh mapai penumpang hiji-hiji ama di mana calik atuh ama airet di tengah-tengah ajengan aya si santri wau da eta sampingna saminggu kamari diseuseuh BHS geus lecak deui. Cek si santri itu ama sampurkeun eta ajengan keur tungkul we nyepeng tasbih talbiyah. Si santri ngagabrug kana lahunan ajengan. Ama. Eta ajengan rewas. Barang juring. Oh nya teu percaya aya santrina tukang nyeuseuh di dinya. Cek santri ama mani tega mani nyebut juring. Abdi teh santri ama murid ama atau abdi lamun muridna juring guruna naon? Cek ajengan lain ari maneh jeung saha dia mana barudak mana barudak mah teu ngariring dikobong carerik ari maneh ya abdi ka dieu dianterkeun naik kapal laut henteu abdi leumpang lumpat na luhur lautan. Astagfirullah kek jadi ngaleuwihan guru sia ama ge can bisa lumpat na luhur lautan ari maneh bisa lumpat na luhur lautan maca naon. Bapak nuker nyeuseuh ama tadi libur ning ama di lebet majlis mere ijajah ka budak santri bisi balik ke lemur mangihan sungai banjir teh jembatan tah ieu baca tul berkuntul si Argul nagawir mutu tang acir tah ajungan ngahuleng mingkin lieur kek sia apa aing nu sesat ieu teh asa can pernah mere wingit kitu aya ge jang la tudrikul absor eta aya ge luka meureunan abdi salah nguping ngan memeh dibaca ku abdi nyuhunkeun ka Allah Gusti widian abdi hong penak jeung ama maksudna naon ieu teh anjeun ka dieu ama teh pan 8 sasi ka Mekah moal penak jeung abdi terus nya abdi teh meureunan pasti sono dikobong di pasantren sono ka ama mantak abdi ngudag ka dieu hoyong heula neuteup wajah ama sing rido ama diteuteup heula wajah ama ku abdi. Abdi hoyong nyium heula pandangan ama, abdi hoyong didoakeun ku ama heula, tos beres cumbon, abdi bade uih deui ka pasantren. Nyurucut cai soca ajengan. Kata aji, ku akhlak santrina anu cinta model kitu. Cek ajengan jang. Katarima cinta maneh ka ama. Rela narohkeun nyawa angkleung-angkleungan di tengah laut teu sieun ku lauk. Teu sieun ku cilaka, teu sieun tilelep di tengah laut. Demi hayang pangihila jeung ama,
Leres ama. Yang netepulah wajah ama. Abdi panama tepisah jeng abdi dalapan sasi. Ama di Mekah, abdi di pasantren. Pasti abdi sono kama. Leheng tos netepulah wajah ama. Tiasa ngabayangkan abdi di mana rindu sono kama. Ceri kajengan. Sok, yang tetep wajah ama. Ama ridho. Si santri nengak netep wajah hajengan. Cekap ama hayang nondi. Yang nyium pandangan ama. Cium. Tos cekap, cekap ama hayang didoakan. Sing manfaat hirup maneh jang agama. Nuhun ama tos cumpon abdi reg-reg hate. Bade kakobong deh abdi kadarat deh. Bade lumpatina luhur lautan abdi. Assalamualaikum. Si santri nyium pandangan hajengan ngaleos. Tebisa lempang eta si santri. Naon sababna leungeun eta santri dicekel pageuh ku ajengan. Dicekel ku ajengan ku guru, ceuk ajengan, ka mana jang? Bade ka pasantren ama abdi bade eueuh deui. Ulah baturan ama ka Mekah. Subhanallah. Diangkat derajatna ku Allah. Man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dakhalal jannah. Saur Nabi, sing sa jelema nu ngamulyakeun ulama sarua jeung ngamulyakeun kaula, jelema nu ngamulyakeun kaula sarua jeung ngamulyakeun Allah, jelema nu ngamulyakeun Allah masuk surga na Allah.